Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Dulur-dulur Ngabaris TV yang sangat saya hormati dan mudah-mudahan Allah muliakan. Terlebih dikhususkan untuk anak-anakku kelas 4 SD dimanapun kalian berada, yang mudah-mudahan semua dimuliakan oleh Allah. Pada kesempatan kali ini kita belajar pendidikan agama Islam dan budi pekerti khusus untuk kelas 4 dimanapun adik-adik berada. Kali ini kita akan belajar pelajaran 5, masih tetap pelajaran 5, aku cinta Nabi dan Rasul. Aku cinta Nabi dan Rasul, kisah Nabi Ayub. Alhamdulillah telah dipelajari minggu kemarin. Lanjut ke kisah teladan Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam lahir di zaman Raja Fir'aun. Di masa itu Fir'aun memerintahkan setiap bayi laki-laki yang lahir harus dibunuh karena pengaruh mimpinya. Menurut ahli nujumnya, mimpi Raja Fir'aun menandakan akan lahir seorang bayi laki-laki dari Bani Israel yang kelak akan membinasakan kekuasaannya. Raja Fir'aun terkenal sombong dan mengaku dirinya sebagai Tuhan. Nah, jadi pada suatu hari Raja Fir'aun bermimpi. Di dalam mimpinya tersebut menghasilkan apa yang diucapkan oleh ahli nujum. Paisan aya ahli nujum teh naon? Pami secara bahasa najmun bintangnya, ahli perbintangan, tapi maksudna ieu mah tukang ramal nya. Ahli nujum maksudna di dieu tukang ramal, peramal. Raja Firaun teh mimpi, terus mimpina eta ditaroskeun ka peramal. Jadi peramal dikumpulkan, ngerumpul di kerajaan, terus si raja naros ke peramal. Ternyata saur peramalna, mimpi Raja Fir'aun menandakan akan lahir seorang bayi laki-laki. Jadi saur ahli nujum teh bakal lahir seorang bayi laki-laki dari Bani Israel yang kelak membinasakan kekuasaan Raja Fir'aun. Otomatis ku ayana ucapan gitu kan panik gitunya. Panik. Raja Fir'aun teh panik. Ku panikna eta, ku panikna Raja Fir'aun dugikeun ka Raja Fir'aun memerintahkan supaya setiap bayi laki-laki yang lahir pada saat itu dibunuh langsung. Kuana mah aya bayi laki-laki bunuh, aya bayi laki-laki anu lahir pas saat itu, pada saat itu dibunuh langsung. Pasukan-pasukan Firaun menyebar ke seluruh pelosok negeri. Setiap yang hamil ditandai semua, didata sadayana anu hamil. Di arantosan gitu, di tungguan dia lahirna iraha. Pas borojol lahir ditingali, lamun laki-laki langsung dibunuh, lamun bayina perempuan henteu teu dina naon. Sareng Raja Fir'aun terkenal sombong dan mengaku dirinya sebagai Tuhan. Matak dina Al-Qur'an disebutkan ana rabbukumul a'la. Ana di dia maksudnya saya di sini adalah Fir'aun. Rabbukum. Jadi ana teh rabbukum, saya adalah Tuhan kalian. Al-a'la yang maha luhur. Jadi eta teh ucapan Fir'aun eta teh nya dina Al-Qur'an diabadikeun ana rabbukumul a'la. Itu sombongna Fir'aun mengaku Tuhan. Allah Subhanahu wa taala melindungi Nabi Musa alaihissalam dengan menurunkan ilham kepada ibu Musa agar anaknya
dimasukkan ke dalam peti kemudian dihanyutkan ke dalam sungai Nil. Nah, kelarasan seorang ibu hamil pas lahir ternyata laki-laki lahirna teh, otomatis paniknya ibu eta teh panik sok sieun bayina gitu dibunuh sapertos bayi anu sanes. Kumargi eta mah ibu hebat oge anu dikandungna adalah calon rasul nya ku Allah dipasihan ilham ka ibu tersebut supados si anakna anu engke bakal suatu saat jadi rasul dilebetkeun kana peti aya keranjangnya nyebutkeun keranjang. Kemudian si peti tersebut dipalidkeun ka sungai Nil. Jadi peti dipalidkeun, peti anu dilebetna bayi dipalidkeun, tapi da henteu dipalidkeun kitu wae. Rakana Nabi Musa terus nutur-nutur eta peti. Jadi sabuat nuju palid teh palid ditutur-tutur ieu palidna ka mana da tetep melang kan. Melang akhirna ditutur-tutur ku rakana dipiwarang ku ibuna nya. Bayi Musa pun diselamatkan oleh seorang wanita bernama Asiyah. Asiyah ini adalah istri Fir'aun. Melihat anak itu Fir'aun marah, akan tetapi dengan bujuk rayu Asiyah Fir'aun luluh hatinya. Ia tidak jadi membunuh Musa kecil. Nah, terus dituturkan tadinya kembali ke cerita tadi. Dituturkan kurakana palid ka mana ternyata di hiji tepi sungai aya anu nuju di sungainya nuju biasalah pami putri kumahnya. Seorang putri bari didampingi ku dayang-dayangna nuju di tepi sungai. Rada aman-aman gitu. Cenah itu aya anu nuju mun arameng lahnya. Si putri raja namina Asiyah istrina Fir'aun nuju aya di sungai eta. Kalaresan si keranjangna si petina ngalangkung ka eta istri Fir'aun. Terus kitu mah tenang cenah terus aya jalmi saur rakana Nabi Musa teh. Uih we. Tah si peti eta ngalangkung ka istrina Fir'aun anu namina Asiyah. Ditinggal naon itu nu palid pas dilirenkeun si petina. Dibuka ternyata eusina teh orok bersih, orok kasep. Pokona mah pikaresepeun ditinggalna kitu ku Asiyah teh ninggal orok eta teh. Asiyah teh ujug resep. Langsung terpesona ka ku bayi eta gitu. Sehingga memutuskan si bayi tersebut anu kapenak di sungai dicandak ka istana. Dicanak we ku Asiyah teh. Tapi pas dicanak ka istana Firaun teresepeun. Ngamak gatunya Firaun teh ngamak sabab kan emang peraturan anjeunna setiap bayi yang lahir laki-laki harus dibunuh pada saat itu. Ieu Asiyah istrina Firaun nyenak bayi. Puguh atuh rek teu nyeuseul kumaha nya, teu ngambek kumaha. Tapi atas bujuk dirayunya Siti Asiyah merayu Firaun. Akhirna ku bujuk rayu Asiyah dugikeun ka Nabi Musa orok Musa nya diizinan tinggal di eta kerajaan. Suatu ketika Musa kecil menangis karena kehausan. Asiyah memerintahkan pengawalnya untuk mencari ibu yang dapat menyusui bayi itu. Maka berdatanganlah wanita-wanita yang ingin menyusui bayi Musa. Namun
Setiap kali ada wanita yang hendak memberinya susu, bayi Musa alaihissalam tidak mau, ia tetap menangis. Hingga akhirnya datanglah seorang wanita bernama Yukabad. Wanita ini menggendong dan menyusuinya. Seketika itu juga Musa kecil terdiam dan berhenti menangis sampai tertidur nyenyak. Mereka tidak mengetahui ternyata Yukabad adalah ibu Musa sendiri. Kumargi ai Asia masanes ibu Nabi Musa nya kan namina bayi pasti lapar hayong susu. Anu akhirna Siti Asia memerintahkan pasukanana milari ngayekeun bewara saha nu bade menyusui putra angkatna gitu nya itu Nabi Musa sok sumping ka istana. Terus diumumkeun, terus diwewarakeun ibu anu bade menyusui sarumping terus Nabi Musa disusukeun ternyata alimun jig celek ka ibu nu ieu alimun ka ibu nu hiji deui alimun bade di nenan teh alimun ka ibu nu hiji deui alimun dikeun ka sadayana ibu anu nawiskeun ka istana bade menyusui Nabi Musa alimun ditolak ku Nabi Musa sadayana. Dugikeun ka akhirna sumping hiji istri anu namina Yukabad, ya, seorang ibu yang bernama Yukabad. Yukabad ini adalah ibu Nabi Musa alaihi salam. Jadi nyamperkeun ka istana. Pas dipasikeun ka Yukabad mah Nabi Musa teh kersaeun menyusu. Nabi Musa ketika itu juga langsung terdiam nampinya oge berhenti menangis, henteu nangis wae ai ti awal mah nangis wae gitu nolak wae tapi pas di canak ku Yukabad mah langsung teu nangis terangeun katanya bayi terangeun ka ibuna. Siti Asia mah teu terangeun ya eta teh ibu Nabi Musa padahal ibu Nabi Musa eta teh Yukabad. Nah, jadi ibu Nabi Musa itu bernama Yukabad. Itu hebatnya para nabinya. Hebatnya para nabi. Nabi Musa nolak sadayana ibu anu bade menyusui, tapi ketika ibuna sumping ke kerajaan nampi nya. Itu calon rasul. Selanjutnya Asia meminta agar Yukabad tinggal di lingkungan istana untuk mengasuh Musa kecil. Yukabad pun bersedia dan dengan senang hati mengasuh anaknya sendiri di lingkungan istana Fir'aun. Anu akhirna Yukabad piwarang tinggal di istana. Piwarang ngasuh Musa kecil. Nya pasti atoh lah nya. Da eta putrana nyalira kan nya. Putrana nyalira pasti atoh. Teterangan Asia mayan eta teh ibu Nabi Musa anu ngasuh teh. Suatu ketika seorang laki-laki bergegas datang kepada Musa dan berkata, "Hai Musa, sesungguhnya pembesar sedang berunding untuk membunuhmu. Keluarlah dari kota ini, itulah nasihatku kepadamu." Ia diceritakan tos dewasa nanya Nabi Musa singkat cerita tos dewasa aya hiji laki-laki hiji pamegat anu sumping ka Nabi Musa terus nyarios he Musa salarosna nama pembesar-pembesar di kerajaan nuju berunding merencanakan membunuh Musa. Sabab Nabi Musa beki ageng beki dewasa kerasulan teh semakin mulai nampak gitunya. Kerasulan teh akan menjadi rasul nanti semakin nampak sehingga Nabi Musa lami-lami dengan kezaliman ayah angkatnya nyata Fir'aun
pasti nolaknya karena kebijakan-kebijakan anu dikaluarkeun ku Firaun. Seueur rada patojaiyahna lah, seueur rada bentenna Firaun mah kitu, Nabi Musa mah kieu, Firaun mah kitu, Nabi Musa mah kieu. Aya keputusan-keputusan banyak yang tidak disetujui oleh Nabi Musa. Nu akhirna lami-lami kalamian makan Firaun sendiri keheul gitu. Memutuskan pembesar-pembesar nu aya di kerajaan eta untuk membunuh Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam mengikuti nasihat orang itu, maka keluarlah ia dengan perasaan khawatir. Jadi Nabi Musa mengikuti saran ti jalmi anu sumping ka Nabi Musa supaya keluar dari wilayah kerajaan tersebut. Mun hijrah mah hijrah pindahnya, sementara mah pindah heula sebab nyawa Nabi Musa terancam pada saat itu. Sesampainya di negeri Madian, jadi Nabi Musa ciosnya keluar di wilayah kerajaan Firaun, terus dugi di negeri Madian, sebuah negeri namanya negeri Madian. Ia menjumpai sekumpulan orang yang sedang memberikan minum kepada ternak mereka. Di antara mereka ada 2 orang gadis yang sedang menambatkan ternaknya. Musa alaihissalam menyapa, "Mengapa tidak ikut bersama mereka mengambil air?" Kedua gadis itu menjawab, "Kami tidak dapat mengambil air kecuali sesudah orang-orang itu telah selesai mengambilnya. Dan karena kami juga tidak kuat berebut dan berdesak-desakan dengan orang banyak itu. Bapak kami sudah tua, karena itu pula tidak sanggup datang kemari untuk mengambil air." Jadi sesampainya di Madian, di perjalanannya dugi ke sebuah negeri namanya negeri Madian, Nabi Musa pepenak sareng sekumpulan orang, sekelompok orang anu nuju masihan minum ka ternak. Jadi ternak dipasihan nya dipasihan minum. Tapi di antara eta jalmi anu masihan minum ternak, sekumpulan orang yang sedang memberikan minum kepada ternaknya, ada 2 orang gadis. Sami didinya gini jungan tosan bade masihan minum, cuma 2 orang gadis eta ngaharuleng di ataros ke Nabi Musa teh. Nah cenah bet ngaharuleng wae gitu. Lin juga pasihan ieu minum ieu ternak aranjeun. Kedua gadis eta ngajawab, "Bade kumaha tiasa ngambil jang minum ternak kami. Da kami teh kudu ngantosan heula itu rengse." Jadi diantosan heula karek anu gadis tiasa ngambil minum jang ternakna. Lamun can rengse can selesai mah moal tiasa magi kan berdesak-desakan ongko kalaruat da pameget hungkul. Sedengkeun eta mah kan gadis teu tiasa berebut kitu wae nya. Da bakal kasingkir-singkir ke matak ngarantosan we. Jamaning tos gaduh bapa si gadis 2 gadis eta gaduh bapa, tapi bapana tos tua sehingga teu tiasa terjun langsung masihan minum ternak da tos tua teh ya. Kapaksa 2 gadis eta setiap hari kitu nya rebutan bersama orang-orang yang kuat tersebut. Seketika itu Nabi Musa menolong kedua gadis itu untuk memberikan minum kepada ternak mereka. Setelah menolong, Nabi Musa berteduh di bawah pohon seraya berdoa, "Ya Tuhanku, sesungguhnya aku membutuhkan kebaikan yang Engkau turunkan kepadaku." Kedua gadis yang ditolong Musa pun pulang ke rumahnya dan menceritakan kepada ayah mereka bahwa telah ditolong seorang yang berhati mulia. Salah seorang dari gadis itu berkata, "Wahai ayahku, ambillah ia." Maksudnya Nabi Musa, "sebagai orang yang bekerja kepada kita. Kelihatannya ia orang yang kuat dan dapat dipercaya." Si ayah mengabulkan permintaan putrinya. Ternyata ayah kedua wanita itu tak lain adalah Nabi Shu'aib alaihissalam.
Nabi Syuaib alaihissalam. Disinilah perjumpaan antara Nabi Syuaib dengan Nabi Musa. Pada akhirnya Nabi Syuaib menikahkan salah satu putrinya dengan Musa alaihissalam. Kumari kita ditolongnya dua gadis eta. Terus saat osna nulungan dua gadis, Nabi Musa berteduh di bawah pohon sambil ngadoa ke Allah, nyungkeun kebaikan-kebaikan turun ka anjeunna. Nyungkeun mudah-mudahan Allah ngalungsurkeun kebaikan-kebaikan ka anjeunna. Margi ka Nabi Musa nuju teras-terasan diudag-udag gitu, nyungkeun pertolongan Nabi Musa teh ka Allah. Anu akhirna dua gadis eta teh pulang uihnya ke bumi na masing-masing sambil pas pepenak sareng ayahna dicarioskeun gitu, dicarioskeun yen eta dua gadis teh terus ditulungan ku hiji pamuda anu baiknya kuat baik berhati mulia. Akhirna salah seorang ti dua gadis eta nyarios ka ayahna, wahai ayah, kumaha lamun eta jalmi anu nulungan tadi sina damel we di dieu, sina damel sina kerja ngabantuan nya digaji gitu nya. Nabi Musa sina damel we di dieu, katinggalna mah da jalmina bageur kuat oke tiasa dipercaya. Sontak ayahna ngabulkeun permintaan putrina yang ternyata ayah daripada dua gadis tersebut adalah seorang nabi, yaitu Nabi Syuaib alaihi salam. Tidinya Nabi Musa damel kerja di Nabi Syuaib, ngabantosan Nabi Syuaib janten karyawan aya namanya karyawan digaji, tapi terus kerja terus no akhirna Nabi Syuaib dengan katinggal akhlakna Nabi Musa anu luar biasa anu mulia, langsung lami-kalamian nikahkeun salah saeueus putrina sareng Nabi Musa. Jadi putrina Nabi Syuaib ditikahkeun, salah satu putrina Nabi Syuaib ditikahkeun ka Nabi Musa alaihissalam. Jadi kondisinya Nabi Syuaib itu adalah mertua Nabi Musa, alaihissalam. Bersambung. Tugas khusus kangge SDN 1 Cilampuyang kelas 4 nanti akan nyusul, bakal dipasihan pertanyaan nya. Jadi aranjeun kan pas beres nyaksikeun ieu video tah langsung ka Pak Ihsan laporan, Pak Ihsan abi tos beres nyaksikeun video kisah teladan Nabi Musa alaihissalam, manawi tugasna naon atanapi pamisoal manawi soalna atanapi tugasna tiasa dipasihkeun. Nah kitu di laporan ka Pak Ihsan nya. Oke, bakal aya tugas nyusul soal. Alhamdulillahirabbil alamin, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.